Sampurasun. Bul kukus menyan putih, kembang pancar sariwangi, wit maning agana putih, kahamba kahambu, pangjujukeun jirim kaula rasa. Bul kukus dawitanana, tandana nyi sekar aru, rai asih kula kuli, sekar nada kula, kuli sekar dewata. Bul kukus menyan putih, nyanggakeun sangu putih, sapuluhaneun nyanggakeun kukus pangunda. Kanu seda kanu sakti, kanu suci nyatana pangeran Bul Ijati. Bul kukus sinarep hurip, dibuana panca tengah, nyatana ka Rasulullah, ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun sampun amit ampun, jaluk ampunnya paralun, kaluhur kasang rumuhun, kahandap kasang batara, batara anu ngayuga, batari anu ngajari, batara dasar sagara, batari di dasar bumi. Sang batara, sang batari, sang batara, sang nugraha, ka ibu sang pratiwi, ka ama cawene laki. Bul kukus sironda kongkon, jat satinda jungjungan maring Allah. Bul kukus sinurep hurip, dibuana panca tengah. Bul kukus hiber kamanggung, nyambuang ka awang-awang. Bul kukus nyai pangondang, ka Eyang Prabu Siliwangi, Eyang Prabu Siliwangi. Anu ngukusan na sukma, anu dikukusan oge sukma, anu ngabakian sukma, anu dibakian oge sukma. Mugi sampurna ngaraga sukma. Raden Ratu Waruling Raja Kelingking, juru tulis Pajajaran, celak herang, celak lenggang, jelek menep jelik jirim, dibuana panca tengah. Bral nyata disaharepeun kaula, disagigireun kaula, disatukangan kaula, ngajang ngelek mintonkeun diri. Sejak ngawangian seusiwi, unjuk uninga kasunan Rama nu teu ngayuga, kasunan ibu nu teu ngandung, ka para nabi rasaning wali, ka para aulia rasaning rasa, ka para malaikat sadaya, ka saderek anu opat kalima pancar. Abdi bade usulan kanu Maha Agung, abdi nyuhunkeun ditang tayungan, agungna ka Gusti Nu Maha Suci, jembarna ka para nabi, para wali, para rijal gaib, wa abdul jumud, ya ayyuhal arwahul muqaddasati, agitsuni bigautsatin, wangduruni binad dorotin, ya arqaba'u, ya muqaba'u, ya mujaba'u, ya abdalu, ya autadu,
Ya Gautsu, Ya Kutbu, Agnisu, Bigadotsatin, Wang Duruni, Binadratin, Bihaqqi, Syaidina, Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam. Oge kapara luluhur pajajaran, unjuk uninga, kum kapara luluhur, kabataraan, kaprabuan, karatuan, kaputrian, sang hyang, kadangyangan, kasunanan, kaprabonan, kawalian, kasampurnaan, kasakumna luluhur pajajaran, sabuana pancatengah. Ya pancatengah, unjuk uninga kapaduka Soekarno, unjuk uninga ka Bunda Ratu, kum kasadayana nyanggakeun rasa pangawasa, sarip angababti ti kami, sewe putu sewe siwi, sewe putu pajajaran, alit anu disanggakeun, ageng anu linggih di patileman, oge anu linggih di kasucian, kum sabelit cangkeng, ti masyrik dugi ka magrib, neda widi, neda pangapu, pangjarina, neda kasalamatan, neda kasampurnaan, elmu pangawaruh jampe pamake, nu saciduh metu, nu saucap jadi nyata, neda kawibawaan, neda kasampurnaan, run turun bayu rahayu, bayu tresna, bayu asih, bayu mawat kamuliaan, bayu mawat kaelingan, sakur anu kaliliwatan, sakur anu katitincakan, urang ngabuka tutungkusan anu kahalang ku pipinding, daun gebang tiung lontar, dina tulis titis tulis, maca uga nu ngawaruga, atra tresna antri sukma, pun sampun kahiyang Prabu Siliwangi, numurba ti pajajaran, pangauban sewe siwi, nu gelar ti Tatar Sunda, muga nyebarkeun wawangi, pikeun para putu siwi sewe, sewe siwi Siliwangi, sewe siwi Siliwangi, ya Siliwangi, amin ya robbal alamin. Mugi Gusti nang tayungan ram